Sekian hari hantu yang meneror rumah di Citengkor kian viral. Sementara teror masih berlanjut. Berbagai pihak terkait sigap dalam menangani hal ini. Terbukti, akhir-akhir ini di kaca rumah tertempel pengumuman. Ini maksudnya untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan. Setiap yang bermaksud meliput ataupun mau ke lokasi harus dengan seizin pemerintah dan dalam pengawasan. Eksistensi kedatangan dan interval teror dalam waktu-waktu tertentu. Apabila banyak orang dan di luar jam tersebut, teror tidak terjadi. Sementara bangku kayu yang menjadi sasaran hantu sudah dipindah keluar dan diikat ke pohon jeruk. Namun saat meliputi lokasi, kamera kami menangkap sosok bayangan putih. Wujudnya seperti pocong, genteng terbang juga tertangkap oleh kamera kami. Sementara massa berkumpul di pinggir jalan, tidak sadar bahwa kejadian tengah berlangsung. Hitungannya dalam beberapa detik. Bahkan tadi maghrib gelas juga pecah akibat ulah makhluk tersebut. Kejadiannya tidak lama dan keadaan berangsur-angsur kondusif. Konon ada 3 makhluk halus yang berada di salah satu rumah, membuat masyarakat menjadi penasaran. Mereka berbondong-bondong mengintip rumah angker tersebut untuk membuktikan keberadaannya. Di rumah itu ada 3 penampakan hantu dengan bermacam wujud bayangan usai syukuran. Bahkan penampakan itu menunjukkan eksistensinya di siang hari dengan menggerakkan barang di dalam rumah. AL pun bercerita tentang hidupnya yang terus terganggu oleh makhluk astral tersebut. YH mengatakan, setiap menjelang pagi mulai pukul 6.00 hingga malam, meja makan, perabotan rumah, dan yang lainnya kerap menjadi sasaran makhluk itu. YH dan ibunya pun harus memindahkan barang-barang ke tempat aslinya. Malah, kalau anaknya itu tahu, makhluk gaib itu datang, diam di kamar, dan di ruangan rumah. Kata anaknya, jumlahnya ada 5 malahan. Dan yang satu mama pergi kalau banyak orang ke rumah batu yang dekat kantor BKSDA, tuturnya. Kan kawitnya abdi pernah pertama kali minimal ayo 20 jalmi 18 jalmi kemarin semenang melebihi daripada pagar, pengen lihat sok luar dari pagar. Ini 18 ku abdi konsentrasi menjajarkan dengan kenyataan tumbang tamu seueur tiap hari gesa entos eta mah sebenarnya kedua kali kan udah 18 eta nyanak suara anjeunna ningali pas hal eta terjadi meledak abdi tahan begitu ka dieu pas ka tilu dinten abdi kewalahan langkung 100 udah bukan tontonan yang sifat menolong mungkin dia kayak telepon unsur mana ku abdi kieu jutaan alhamdulillah mengikuti anu dasarna abdi malwakan nampi sehingga tanah tebusan kapal sareng kepala desa nyalungsur nya diakhiri dia lebah nyanyana langkung ngartos penginten mantan pada kabupaten ayeuna mah tiasa nampi deui we tiasa nampi deui penginten dan abdi datang tuntas bagi konsentrasi atas nami ayeuna kepakanit menuju pelantikan atas nama keluarga penginten sareng Pak Kades ya penginten penyuluhan mungkin abdi menyusul mungkin di dia konsentrasi kita pada keluarga
namun beraneka ragam cara namanya oke memang jam 5 jam 2 terjadi kan di kamera di gelasnya pepes saya Oh, terjadi di mohon siang. Ayo wengi mah taraya gitu. sementara jam 6 jam 10 jam 1 terjadi kan tapi biasa diprediksi upami seueur jalmi asup ka lokasi moal mun luar dari pagar ditengkeskeun ku abdi pagar eta di luar pagar bisa tak eta suatu keajaiban keanehan memang abdi anu seolah-olah sehari-harinya aya di dia aya terjadi abdi panggil aya tamu abdi panggil panginten baik di kabupaten bagaimana mungkin abdi menghadapi bisa menentukan barang bergerak tapi wujud teu katingali tanpa watas nama eta Ya, untuk abdi donggap ka dieu oge. sebagian ageng mungkin barang pecah ku abdi dialihkeun ka lebah barang sifatnya seperti kasuh itu namanya ayeuna barang didinya aja namanya bieu pecah jam 5 terjadi jam 2 ada terjadi mantap abdinya kalasan sisi daun dongkat tadi namun kesimpulannya kanggo abdi paranormal abdi didatangkan sekali genep bade kumaha konsentrasina tapi kadang-kadang si A kieu si B kieu berarti anak garagam cara mung kesimpulanana panginten ku barang bergerak jeung ngaruksak nya ningali dina eta oge da. sapertos seeng dijumpalikeun Nya panto. cai dibahekeun kagoa selot panto dicabut opat leungit nyanak ti bumi 7 adi akalan pelengkungkeun handapna luhurna talian ku rapia goyang kitu deumeureun teh bisa meureun teh nyanak tangkeun Tenyak gunting. ngalebah bengkung nanti teh bisa ngalempengkeun deumeureun goyang rapia numawi di dia sebagian ageng masyarakat oge teu percanten sedang abdi masihan bewara waktu ngaos sholawat bisi teu percanten yu nya ternyata kamari hasilna tilu dinten anu kalangkung punten pun adi sareng DKM kadi nyata namanya wengi kadi aya lalu kawitna mah abdi we uyak dianya hasilna nu kitu daunnya alhamdulillah Namanya tanya. mohon beres segala rupina parantos tuntas karena Beran. abdi nu ngajaminan kita teman-teman darurat jantan hawasis jantan pribumi kerang bobok berikut peribadah ke 20 langkung kilomengan lah pas terjadi malam Sabtu dumpi ka saat ayeuna kaping 18 Awal terjadi jam genep sampai ke saat ayeuna pernah Pinten tos sabaraha tahun eta teh? bumi Sanes nya ngaganggu kituna. neme ayeuna Nu ieu namanya. mohon da sarean mah teh aya teh usia bumi 21 tahun Tayana naon? doa ya namanya terjadi ayeuna terus diduduki eta 20 tahun bumi teh naon biasa namun ayeuna nu jadi hantan khawatir saya ngaganggu barang Ngarusaknya. ya ngaruksak Kami anu tadi terjadi kumaha? gelas pepes bebetkeun Lengal-lengal di rumahnya. mohon tadi jam 5 kadang-kadang kan biasanya eta bangku nu goyang ku abdi dialihkeun keluar malah di jero di talian heula ku Erpin tes nya ku Pak Aja cobaan lah aku sia teh di talian kabongan dek diguling-guling we cabut ke Pak Aja Pak Aja nama ge 2 lengkah tadinya alihkeun ku abdi keluar sugan pengaruh meja ieu anger dua keluar Anger diganggu. geprak talian ku abdi kana jero bisa ngalaan teman-teman dalam sepertos maku gitu bengkung baru teh mawatang manehna bisa ngalempengkeun anger nogel Ya ayeuna bumina masih di ento henteu nya nama teu. teh sementawis ku abdi di sosi ketingnya aya nu lembet di sosi langsung namun aya pemirsa tadi masihan tabel Dilarang. ya sebagian ageng anu masalahnya panon Tapi ai kata tetangga nu sapalihna mah henteu ngaganggu kitu. Eta mah di bumi eta we. di sabumi eta
Atau sebarakali terjadi ternyata Pak Kutil itu ayana teh ngajero licung aya opatanana. Itu selot panto teh. Selot panto teh colok kunci kan Nya. panto teh sok anu dicorok gitu. Nya anu dicolokkeun. Ternyata kepenak di licung aya we opatanana dina jorok sedengkeun jauh lokasi. Tadi luar. Licung mah paling kulon bari digolerkeun sistemna simpen nya kabuka kamar ya. Aya we opatanana. Iya. Aya adu pengikat bangsal karung Nya. nunjuk tas dibuka diawurkeun ka hawu dicanak dibeungkeut diganti ku kawat tabedol-bedol berat patahan-tahan sampai karo lompok ada tuh paling siap tuh tak itu penginten Ya, siap nuhun nya, Pak. tahun kemana